Alhamdulillahilladzi an'amana alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, urang ngalajengkeun hanca tafsir ayatul ahkam tina surah Al-Baqarah anu bade dibahas ayeuna ayat-ayat mengenai hukum saum. Sakumaha urang sadayana kauninga saum mangrupikeun rukun Islam anu janten ciri pikeun kaislaman hiji jalmi. Pamingetang secara sasih Masehi mah kirang langkung 3 sasihan deui urang baris nincak kana saum tahun 1443. 43 nya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin kesempatan kesehatan kanggo urang sadayana. Nah margi ieu hancanya jadi punten moal diengkekeun. Jadi hancana memang berurutan secara ayat tentang kewajiban saum bagi orang yang beriman. Ayatna a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai jalma-jalma anu ariman, parantos diwajibkeun ka aranjeun sadayana asyamu saum kama kutiba alal ladzina min qablikum, sakumaha tos diwajibkeun ka jalmi-jalmi anu sateuacan anjeun la'allakum tattaqun, sangkan anjeun jadi jalma-jalma nu taqwa. Margi pembahasanna tentang ayatul ahkamna, urang teu ngabahas ngeunaan saum, hikmah saum, kautamian jeung sajabina, tapi hukum-hukum seputar syariat ibadah saum. Nu kahiji saur Muhammad Ali As-Sabuni, apakah diwajibkan saum bagi orang Islam sebelum saum Ramadan? Nah, jadi Nabi Muhammad SAW kan hijrah ke Madinah. Nah, nuju di Mekah wajib saum teu? Aya kewajiban saum teu? Tacanya, tapi osok saum. Osok margi aya syariat saum tacana sapertos sasu asurona piminanya. Lajeng dina nalika sumping ka Madinah oge teh langsung datacan diwajibkeun. Dina nalika taun kadua sabadana hijrah nembe we diwajibkeun ibadah saum, ibadah saum. Lagi kitu ihwati iman rahimakumullah, saur Muhammad Ali As-Sabuni, tidak ada saum yang diwajibkan bagi umat Islam sejak diutus Nabi Muhammad sebelum diwajibkannya saum Ramadan. Oleh karena itu saum Ramadan merupakan azimah, bukan hukum yang menasah saum lainnya. Jadi hukum teh dina usul fikih mah aya 2, aya hukum azimah, hukum nu pokok, aya hukum rukhsah anu keringanan kaluarna tina azimah. Tinu nu namina rukhsah, tinu namina azimah nyata rukhsah kaluarna. Ayana keringanan kusabab aya azimah, aya hukum nu pokok. Aya hukum nu pokona teu aya mah tidak mungkin ada keringanan. Ibu balanja aya diskon. Diskonna hoyong sabaraha Bu? Oh, 100% mah sanes diskon. Ngabobol baji. Akan diskon teh potongan harganya. Lamun misalna potong mah teu kabeh. Mun sadayana mah berarti free, gratis. Nya nyawios teh Ustad 89% we. Nah, eta teh namanya teh diskon potongan. Anu kengeng diskon teh nu naon? Nu meser tuh. Aya nu teu kengeng teu meser kengeng diskon teu 100% teu meunang naon. Nah, lamun misalna meser pangaosna 1 juta diskon 30%, mayarna 700.000. Kakara tah menang keringanan.
Ayeuna teu balanja moal tiasa. Jeung moal misalna teh kieu pangaosna 1 juta, terus we diskon 30%, berarti 300.000. Pak abi mah nyukeun 300.000 na we moal meser teu tiasa. Nah itu teh dalam segi hukuman namina hukum azimah, dari azimah keluarlah rukhsah. Nah iwatimar rahimakumullah, maka tidak akan ada rukhsah kalau azimahnya tidak ada. Seperti orang yang sedang mukim itu tidak akan menemukan rukhsah dari azimah kewajiban sholat tam 4 rakaat, karena rukhsahnya itu baru keluar ketika ada ilatnya. Nah ilat inilah yang mengeluarkan dari hukum pokok menjadi rukhsah atau keringanan gitu. Nah ieu tah saum anu namina saum Ramadan ini azimah, jadi hukum pokok, hukum yang baru setelah Nabi Muhammad SAW diutus, bahkan setelah Nabi diutus beberapa belas tahun ketika sudah pindah hijrah ke Madinah. Sebelumnya tidak ada syariat nu namina saum. Cuma patarosanana kieu ai saum anu baheula, misalna saum ayam mubid, saum Asyura, eta siga saum urang anu ayeuna teu. Maksudna teh dina nalika aya sahur, kemudian aya buka, sahurna subuh, setacan subuh, kemudian bukana maghrib. Sami teh kitu. Henteu kumaha tuh Pak Ji? Nah, jadi watimar rahimakumullah itu tidak sama semuanya. Bahkan ada yang disebut dengan saum wisol. Saum wisol mah saumna saurna teh sateu acan subuh, bukana subuh deui. Jadi teh aya maghriban, kapungkur mah sebatna teh wisol. Nah maka iwatimar rahimakumullah, ketika ada kewajiban ibadah saum, maka pokok-pokok yang akan keluar dari saum sunat selanjutnya itu diambil dari patokan hukum yang wajib. Nah, wajib, hukum yang wajib itu saum Ramadan adalah dari terbitnya subuh sampai terbitnya matahari sampai terbenamnya matahari pada waktu maghrib. Kemudian ketika ada saum-saum sunat itu semuanya sama mengikuti dari praktek saum yang wajib. Nah, siga dina nalika salat itu yang pokoknya diterangkan oleh Rasul dari takbiratul ihram sampai ke salam. Maka ketika ada kewajiban salat sunat, nah mengacunya semuanya pada salat yang pokok gitu. Kajabi aya dalil anu ngarobah tata cara salatna siga salat jenazah. Tong pedahkeun nyaose da abi mas nanya nyaose jeung nyaah ka ieu jenazah teh make ruku jeung sujud. Teu kedah kitu nya. Atawa cenah salat gerhana, nah ayeuna mah jadi 2 kali ruku jeung rukuna teh jeung maca qiyam al-Fatihah jeung suratna teh ieu mah lila. Nah itu teh karena ada dalil maka baru keluar dari pokok yang sebetulnya yaitu wajiban sholat. Saum pun demikian, patokannya menjadi mengacu kepada saum yang pokok. Nah kemudian watimar rahimakumullah, maka kalau ini azimah berarti hukum yang menasah saum bukan hukum yang menasah saum lainnya, seperti saum 3 hari di tengah bulan itu kan sudah ada, saum Asyura dan lain-lain, karena saum-saum yang lainnya hanya diwajibkan bagi umat nabinya masing-masing. Tapi Nabi ge osok saum Asyura, kemudian juga saum 3 hari tengah bulan walaupun sebelum dilaksanakan kewajiban ibadah saum. Tanu kahiji. Nah oleh karena itu iwatimar rahimakumullah, saum Ramadan adalah keutamaan, kekhususan bagi umat Nabi Muhammad SAW, dan kalau dibandingkan dengan saum umat-umat Nabi yang lain, saum kita lah yang paling lama dan paling panjang. Saum Nabi Daud selang-seling itu teh paling banyak. Saum ketika ayam mubid 3 hari. Saum Nabi Musa Asyuranya
sebut saum Nabi Musa Asyura. Sedangkan umat Nabi Muhammad itu dalam 1 bulan kutiba alaikumusiyam yaitu teh Ramadan, 1 bulan penuh bulan Ramadan. Nah, karena itu watimar rahimakumullah ini adalah khususnya. Ini sebagaimana dalam ayat ayyamam ma'dudatin, pada hari-hari yang telah Allah tentukan. Maksudnya adalah saum Ramadan. Kedua, senanya apakah sakit dan sapar yang diperbolehkan untuk berbuka? Nah, jadi kan tidak boleh berbuka pada saat pokok nama dah wajib. Nah, maka kalau ibadah itu kita klasifikasikan ada yang wajib, ada yang sunat, ya. Di nu wajib aya nu aya oge anu kan tadi sunat hiji deui. Di nu wajib aya nu sunat hiji deui aya naon? Manya sunatna aya ayeuna. Manya aya nu haram. Kan dilakukan Bu, dilakukan mah perintah. Dina wajib aya nu wajib jeung aya nu sunat. Salat teh wajib, bisa salat maghrib hukumna wajib. Nah, aya takbiratul ihram hukumna wajib. Doa iftitah hukumna sunat. Mun surat Al-Fatihah wajib. Tah, dina sunat oge aya anu wajib, aya oge anu sunat. Salat ba'diyah maghrib anu wajibna naon? Fatihah, takbiratul ihram. Nu sunatna naon? Nah, sami iftitah tah kitu. Sanajan ieu hukumna sunat tapi tetap aya nu wajib jeung aya nu sunatna. Nah, itu berkaitan dengan sah atau tidaknya ibadah tersebut, walaupun ibadahnya sunat bukan wajib, tetap we aya nu wajib jeung sunatna. Nah, kemudian watimar rahimakumullah, ini ada pertanyaan karena ada ruso tadi sakit dan sapar, boleh tidak untuk berbuka? Asa pokoknya itu yang saum wajib itu tidak boleh berbuka kalau tidak ada udzur. Bahkan kata Rasul sebenarnya siapa yang berbuka saum di jalan Allah tanpa ada udzur sedikit pun tidak akan digantikan oleh saum walaupun selama 70 tahun. Bayangkan Bu. Jadi cenama min abdin yasumu sauman kemudian sumayabtiru min ghairi udrin. Ta lam ta'dilhu sauman sab'ina aman. Atau kalau misalnya ada orang yang buka sengaja tidak ada alasan teh lamun saum 70 tahun moal kagantian. Teu nandakeun teu kengeng ngabatakeun saum lamun tidak ada alasan. Daripada teu kengeng ngabatakeun saum tanpa ada alasan mending teu saum we abi mah. Atau cerdas gitu eta teh. Kana raka nu kitu cerdas. Nah, jadi watimah rahimakumullah tidak boleh. Karena itu wajib untuk menyempurnakan sigana tadi. Kalau dalam ibadahnya hukumnya wajib, nah, kemudian juga ada kewajiban menyempurnakannya. Nah, pendapat pertama untuk yang sakit dan sapar, apakah boleh berbuka? Nah, boleh karena ada dalilnya. Sakit apa saja dan sapar bagaimanapun diperbolehkan buka, seperti ayat ini, pamangkana minkum maridon au ala safarin fa iddatum min ayamin ukhor. Tan pertama mah cenah ahli dhahir mah ada dina ayatna pokona anu gering, rek gering naon wae, tawarek sapar ka mana wae, sakumaha wae ge meunang buka. Ibu teu damang naon nepikeun kabuka, nyeri waos gitu. Terus ibu rek ngagayem kan nyeri waos. Ibu kunaon misalna teh make buka sagala teu damang muhun, teu damang hate, teu damang hate. Nah make buka kan hate ge sami teu damang cenah. Teu damang teu damang pesak. Nah, jadi watimar rahimakumullah menurut ahli dhahir bahwa sakit apa saja di dalam fisik badan kalau misalnya itu disebutkan sebagai sakit boleh berbuka.
rombeheun sakit bukan? Sakit rombeheun oge, mata kayak obat rombeh. Satu pantas. Mun danu cager mah moal rombeheun kitu we sederhanana. Atawa misalna teh kutilannya terus naon deui boroknya korengan, panu, kadas, kurap. Nu karari itu teh kan gering sarua. Cuman masalahna teh aya teh hubunganana jeung teu bisa saum gitu. Maka pendapat jumhur ulama yang kedua, sakit yang boleh berbuka itu ialah sakit yang berat yang menyebabkan keparahan pada diri atau ditakutkan memperparah sakitnya. Nah, dan sapar yang dimaksud adalah sapar yang lama yang memberatkan fisik. Karena dalil yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Jadi tedamangna teh nu boleh berbuka saur para ulama anu lamun di bawah saum beuki parah tedamangna lain beuki parah laparna. Jadi beuki parah lamun dicanak saum teh tedamangna teh ai teu matak memperparah sakit atau membuat sakit mah tedamangna teh eta mah tidak diperbolehkan berbuka. Jika tadi rombeheun, bisu, nu karana itu makan lamun saum henteu memperparah sakit, maka tidak boleh berbuka. Tidak boleh berbuka. Kemudian sapar pun demikian, tidak semua sapar, tapi kata para ulama yang selamat itu adalah sapar yang memberatkan. Memberatkan, nepikeun ka Rasulullah geuningan ketika bepergian, kemudian pada bulan Ramadan baruka capek cenanya jabaning panas nanya terus we aya sahabat anu cenah abi mah buka abi mah kuat terus nepikeun ka pingsan. Cek Rasul teh lain dipuji ulaika humul ussoh, dialah orang yang durhaka naon lain ku sabab bukana atawa teu bukana da eta mah pilihannya, tapi ku sabab teu nurut ka pamimpinna. Jadi sanajan urang hade leuwih alus ai dititah ku pamimpin mah geus tuturkeun gitu. Adu urang mah sakapeung mah da leuwih alus cek urangnya pamimpin nita teh teu dituturkeun. Nah, eta teh disebut ussoh. Nah, ussohnya orang-orang yang berdosa, bermaksiat. Nah, maka iwati marimakumullah ai saparna anu hampang mah teu matak memperberat, maka tidak boleh untuk berbuka. Nah, ieu berat atau tidakna kumaha Ustaz? Kalau dari segi jarak jauh, kemudian dari segi waktu lama gitu we. Tapi karena ini berkaitan dengan saum ya tidak lepas dari ba'da subuh sampai ba'da maghrib gitu we perjalananna teh. Nah, misalnya ibu perjalanan teh ka mana? Ka Tasikmalaya. Berat atau hampang? Berat hampang. Nah make berat. Macetnya lain beki lah, enan sanes beki ngbuburit. Nah, beratna kumaha? Aduh cenanya da Ustaz di mah ukur calik. Terus da panas eta mah di mobil ada kenteu cenanya. Ah cenah ieu mah da teu kalebet berat. Teh lamun dumasarkana pikir di dieu mah tidak diperbolehkan untuk berbuka. Berbukanya. Sada abi mah cenah nyetir teh nya molotot, nya tunduk, nya haus itunya. Senabi berat tipu maka berbuka itu diperbolehkan. Ibu mah disetiran kerek ngegoler tuhnya eta teh disebut berat henteu tah kitu we nya disebut berat karena jarak sekarang itu nya belum tentu, jarak itu belum tentu. Aya nu deket tapi halab-halab panas jeung deui naik sapeda. Nah, beratnya tah lain sasapedahan ieu mah naik sapeda
beda anu sapedaan jeung naik sepeda. Nah naik sepeda berat tepikeun ka lulus tah rek buka weh padahal deket bisa ti dieu ka Banjaran mah enggak diperbolehkan. Nah untuk apa? Untuk tidak tasahul dalam menentukan aturan agama. Teu tasahul teh tidak menganggap enteng nyapelekeun. Yang ketiga, safar yang bagaimanakah diperbolehkan saum? Nah, oleh Al-Auza'i senanya beliau berpendapat safar yang menempuh jarak 1 hari. Ini riwayat dalam hadis sebutkan senanya seperti perempuan yang safar itu tidak boleh pergi sendirian kalau dia tidak ditemani oleh mahramnya. Jarak 1 hari 1 malam. Nah, maka kata Al-Auza'i safar yang menempuh jarak 1 hari 1 malam maka itu diperbolehkan untuk berbuka. Ira bukana bade? Kieu batasna. Ieu teh perjalanan teh sehari samalam. Sehari samalam. Terus weh pas isuk-isuk jam 7 daya teh rek lila rek jauh sehari samalam buka we ti ayeuna lebar. Kayaknya gitu. Tawa cenah ieu teh urang rek safar sehari samalam nya kan ieu teh meunang rusa untuk berbuka moal saum abi mah tanu kitu beda jadi kudu saum heula geus karasa jauhna teu kuatna kahara buka gitu perjalanan teh lain ti awal keneh saum nya ngong adan teh subuh beres saurnya tos kitu teh urang rek perjalanan sehari semalam buka weh atuh kitu-kitu teuing mah nyapelekeun enteng. Nah kapan kan kitunya sok asa lebar di urang mah nya budak geus lulus geus jam 12 mama lapar entong lebar entong lebar cenanya jam 3 mama terus dekiat entong lebar cenah mun rek buka mah tadi we atuh jam 8 lebar gitu nya. Padahal mah iwati mah rek makumul agama mantep kitu geus karasa berat eureun. Ibu-ibu ge nya meni dibeja-beja cenanya abi kamari saum ti subuh nya ti subuh ti subuh tah jam 5 ai teh kaluar head asa lebar. Padahal mah engke head teh atunya geus magrib. Ini asal lebar cenanya ucumas na jam 5 abi mah 2 menit teh adan keluar. Nah jadi watimar rahimakumullah tong ngarasa lebar. Nah insyaallah itu sanaos secara hukum itu tidak sah pahala mah tetap Allah terus nyatet. Menurut Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad perjalanan 2 hari 2 malam dan diukur sekitar 16 parsah sekitar 80 km. Di mana ka mananya? 60. Oh Tasik berarti nya di Bandung ka Tasik. Abu Hanifah dan Ats-Tsauri perjalanan 3 hari 3 malam dan diukur dengan jarak 14 parsah atau sekitar 70 km. Nah itu pendapat para ulama. Kita ambil menurut Imam Ali As-Sabuni pendapat yang rajih adalah urusan ibadah harus berihtiyat. Telah tetap dari Rasulullah tentang perjalanan perempuan 1 hari 1 malam dan 3 hari 3 malam. Dua-duanya sahih. Namun yang 3 hari 3 malam lebih rajih agar tidak terjadi tasahul. Nah, itu mah kapungkur. Jadi ketika belum ada kendaraan seperti sekarang itu hanya pendapat. Nah maka kita mah kembalikannya itu tadi. Maka safar yang diperbolehkan untuk berbuka saum itu adalah safar yang itu yang memberatkan ketika di perjalanan. Yang keempat, apakah berbuka bagi yang saum dan safar merupakan azimah atau rukhsah? Para ulama berpendapat bahwa berbuka bagi yang safar dan sakit tertentu merupakan rukhsah bukan azimah. Sebagaimana para sahabat ketika safar bersama Rasul, beliau tidak melarang yang saum atau yang berbuka. Jadi ini merupakan rukhsah. Jadi berbuka itu kalau azimah berarti terpisah, harus ada azimahnya yang lain. Tapi karena ini azimahnya sudah ada yaitu saum, kemudian ketika safar berbuka,
atau sakit berbuka, maka berbukanya bagi yang sapar dan yang sakit itu adalah rukhsah, keringanan. Ai keringanan mah di mamana ge kudu hampang tibatan nu pokokna. Eta keringanan mah harus lebih ringan daripada yang pokoknya. Yang kelima, apakah saum atau berbuka yang lebih baik? Katanya orang sapar atau sakit, itu yang lebih baik itu berbuka atau tetap saum. Abu Hanifah, Imam Syafi'i dan Imam Malik berpendapat bahwa saum bagi yang kuat lebih afdol dengan dalil wa ang tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Jadi lamun misalnya dugikeun ka perjalanan tebi oge ka Tasik misalnya tanya tapi urang kuat eta teh afdolnya tidak berbuka. Tapi lamun misalnya kuat nepi ka Tasik buka wios teu giat kan tadi kuat. Ya mah kuat tapi kemang perjalanannya jaraknya jauh misalnya teh, kemudian dia berbuka, boleh tidak? Boleh karena dia sapar. Perjalanannya berat tapi dia kuat gitu. Tah, karena perjalanannya berat tapi dia kuat itu lebih baik. Tapi kalau dia itu perjalanannya itu berat tapi dia itu kuat dan berbuka pun itu diperbolehkan karena perjalanannya sudah terhitung berat. Tapi kalau yang tidak kuat maka lebih afdolnya itu adalah berbuka karena yuridullah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kumaha lamun teu kuat tapi rek diteruskeun weh lebar. Sabab lamun batal teu tamat moal dipangmeulikeun baju. Nah, kumaha mun kitu Bu? Boleh tidak? Boleh. Boleh tapi tidak afdol. Ulah nepikeun ka kacaritakeunana gara-gara saum gering gitu tah. Jadi nu riweuh mah lain agama mah geus ringan, nu riweuh mah saha? Urang kusabab teu ngarti. Meni asa ka kumahanya asa di baju teu di calana. Lamun misalna saum aya nu batal teh lebar gitunya. Satu tamat asa teu layak ngiluan Idul Fitri lebaran. Tah teu aya pun saperas kitu. Di Islam mah sama, penting mah sesuai dengan hukum dan itu dilaksanakan. Kan matak di sepuh mah teh ayanya babasan misalna teh anu bapak-bapak jeung bapak-bapak terus sawal teh nya nanyakeun tamat tuh maneh tamat urang mah cenah. Wah mah nya bohong teh bahasan kitu da tos ngarti kana hukum. Ai budak mah keur pendidikan supaya nalika kolot bisa tamat gitu. Matak teu aneh budak mah tamat atuh cenah urang mah 30 poe cenah. Ai maneh tamat tuh henteu nah make meuli baju teu meunang nu lebaran ceuk saha ceuk si bapak. Nah si bapak nu sesat. Nah jadi wa timah rahimakumullah eta urang dibentenkeunana teh nyata tidak ada urang mah. Jadi tong aya perasaan lebar, perasaan tidak sempurna. Tah urang geus apa ilmuna? Mun teu kuat batalkeun we. Mun misalna teh hayang buka keur sapar atau sakit batalkeun we. Teu aya kaitanna jeung lebaran. Oh males corona. Nah, jadi wa timar rahimakumullah justru ku Allah dipasihan rukhsah teh ngodoan teh eta teh leuwih hampang. Jadi sesuai kacumponan tapi waktuna teh engke. Kan ibu oge lamun gaduh sametan resepna engke nya dipasihan waktu engke we atuh. Nah, sarua mayar tapi lamun resep lamun dipasihan engke. Nah kemudian watimar rahimakumullah yang keenam, apakah qada saum harus berturut-turut? Jadi misalnya teh contoh anu head dia 7 hari
ieu nate batal nate maka harus mengkodo 7 hari. Tah eta teh kudu 7 hari berturut-turut atau henteu gitu. Tanya kunaon tidak ada keterangan. Maka iwatimar rahimakumullah, Allah tidak memberi rukhsah pada kalian dalam berbuka sedangkan dia bermaksud meringankan kalian dalam kodoknya. Maka jika engkau berkehendak berurutan, jika tidak maka terpisah. Kan orang teh kodok teh keringanannya teu bisa ayeuna engke ayeuna teh diengkekeun tapi kudu berurutan atuh berenang jadi berat deui. Komo tadi cek Bu Haji mah nya males ngodoanana teh da nya eta tongga kama keluar jeung nu di imah oge di bibita teu kiat jeung memang karasa beratna teh nya beratna saum ngodoan tibatan saum Ramadan teh salah sawiosna eueuh batur kitu batur ta eta urang mah riweuhna teh nya dugikeun ka sana bapak baturan abi saum da abi mah teu boga hutang nya bae bapak sunat we pokoknya asal baturan atuh da bapak mah teu aya niat bapak cinta teu ka abi sih kayak gitu. Nah kaiwatimar rahimakumullah itu ya tidak harus berurutan tapi walaupun tidak harus mau berurutan pun juga tidak apa-apa. Oke tambihanana tesna lamun gaduh sametan kodo terus bade nyawalan heula ngodoan heula ama nggak bade ngodoan heula bade nyawalan heula teu nanaon. Nu penting mah nyawalanana ulah bulan Muharram gitu. Nah jadi penting mah kabujeng keneh gitu. Tapi kalau misalnya teu kabujeng maka nanti yang kodo itu karena waktunya muasa luas tidak harus tetap mudoyak seperti Syawal maka sawalan heula we sawalan mah kudu di bulan Syawal ai ngodoan mah bisa di bulan lain bahkan di tahun selanjutnya. Dan tidak ada keterangan lamun erek Ramadan kudu teu boga hutang. Nu abdi cenah nu Ramadan tahun kamari ge boga keneh hutang, ayeuna rek datang di Ramadan. Kumaha atunya? Tah. Saum Ramadan tidak ada syarat bahwa orang yang saum Ramadan tidak boleh mempunyai hutang saum Ramadan walaupun pada dasarnya tidak baik sabab naon komo istri mah bisi nambahan ya tahun kamari Ramadan kamari 7 can kabayar ayeuna datang di Ramadan atau meureun nambah deui 7 dia 14 kan berat eta teh takut dicicil piraku dari 11 bulan teu dipake keur mayar hutang ngan ukur 7. Nah, itunya jadi harus diutamakan. Kemudian watimar rahimakumullah yang ketujuh apa yang dimaksud dengan ayat alal ladina yutikunahu fidyatu ta'amu miskin dan bagi orang-orang yang yutikunahu yutikunahu itu mampu tapi berat maka boleh membayar fidyah dengan memberi makan fakir miskin. Jadi contohnya orang yang mampu saum tapi saum nanti dalam kepayahan dan berat, nah maka itu adalah orang yang sudah tua, pekerja berat seperti tambang, ibu menyusui ataupun ibu hamil. Nah itu teh kan bisa saum nama ngan berat. Berarti konsepnya keluar tina yuridullahu bikumul yusra, lamun anu hamil anu pekerja berat anu tos sepuh tetep wae kudu saum gitu. Nu gaduh mah akutnya nah itu kan berat kalau misalnya harus tetap saum maka dalam ayat ini diperbolehkan untuk membayar fidyah. Fidyah itu dari kalimat fada artinya itu adalah tebusan. Jadi seolah-olah menebus dirinya dari kewajiban untuk saum dengan membayar. Nah itu membayar fidyah, memberikan makanan kepada fakir miskin. Iraha Ibnu Abbas Al-Abbas mah nyontokeunana teh tidak lebih dari bulan Ramadan. Jadi maksimal di akhir bulan Ramadan sudah dibayarkan fidyahnya. Lamun hoyong sakalian lamun teu dihampangkeun tiap hari
tiap hari. Jadi fidyah. Tetap orang yang bayar fidyah itu tetap mendapatkan pahala seperti orang yang saum. Jadi tong gaduh perasaan abi mah teu bisa saum meni asa kumaha tong nurutkeun perasaan. Justru Allah teh geus nyaah dengan bentuk yang berbeda tapi tetap dapat pahala. Jika ibu mending boga imah hasil usaha sorangan mending boga imah warisan. Ya mah mahiwa wae kan nanyana ge dua. Nah, mending mana? Kunaon mending warisan? Teu kodon. Tapi cenah tidak ada kepuasan. Pete bener Bu, cenah mending usaha sorangan, capek, hese, ngiridit, puas tah kepuasan. Jadi wa timar rahimakumullah. Nah, nu penting mah kondisi yang kita alami itulah yang harus disyukuri. Tong dibandingkeun jeung nu seje. Lamun misalna teh urang kabagianana bisa ikhtiar sorangan, maka itu disyukuri dan tidak perlu menganggap remeh bagi orang-orang yang mendapatkan rumah secara warisan. Geus we antep. Kitu deui nu menang warisan, syukuri. Dia itu tidak perlu susah, tidak perlu capek, ujug-ujug menang. Oh cenanya, aduh tapi asa teu nikmat, lain menang usaha. Tah ulah kitu tos we da, tos rezeki masing-masing gitu. Karena itu ibu timar rahimakumullah, ini juga orang yang membayar fidyah itu sudah Allah berikan pahala seperti orang yang saum. Tong aya perasaan ini tuh bisa saum aya nama da geuring, tong aya perasaan gitu. Nah kemudian wa timar rahimakumullah, bagaimana hukum yang hamil dan menyusui? Itu juga sama, dia itu bisa saum tapi berat karena kebutuhan nutrisi yang hamil itu 2 kali lipat matak anu hamil garade. Ya garade. Walaupun petanya eta teh untuk nutrisi bayi. Ngan duka tah kedah diparios lamun misalna ibuna ageng orokna alit. Berarti beakeun. Aya sabalikna orokna teh agung, ibuna alit. Berarti orokna teh mengambil nutrisi lebih banyak dari ibunya. Ya eta ge orokna gede, indungna gede. Nah, wa timar rahimakumullah, itu bagaimana orang yang hamil merasa takut terhadap dirinya dan kandungannya, maka diperbolehkan untuk mengqadha. Tapi karena yang hamil hukumnya hukum yang sakit, maka mengambil qadha atau fidyah. Jadi qadha kengeng nu hamil mah, fidyah ge kengeng. Kan lamun anu nu betanya mun teu damang qadha fidyah. Asal pokoknya qadha pamangkana mingku maridon. Kumaha lamun geuringna teh akut? Fidyahnya geus apal ieu mah akut mah nya sajabana teu tiasa deui untuk dibawa, maka itu fidyah itu. Nah, ai anu hamil kan ripuhna teh ayeuna keur hamil, engke mah ngalahirkeun sehat. Nah, maka dia itu boleh mengambil qadha walaupun juga diperbolehkan mengambil fidyah. Yang menyusui pun juga demikian, sama seperti yang hamil. Paminu nipas kumaha? Qadha fidyah. Nu nipas qadha. Kumaha mun tos nipas menyusui? Oh teu tiasa. Margi Pak Haji teu acan nipas. Kieu Pak Haji maksudna teh kan nipas itu melahirkan. Berarti dia dalam keadaan tidak boleh saum. Kemudian dia menyusui. Menyusuinya itu tidak menghilangkan nipasnya. Maka kondisi
perempuan yang nifas itu bukan wajib saum tapi haram saum, tidak boleh saum. Aya anu menang ruso nu mana? Nu wajib saum. Aya nu haram saum rek menang ruso ti mana kan teu meunang saumna oge. Nah itu jadi yang nifas sampai selesai nifasnya kodok. Kemudian setelah selesai nifas kemudian dia menyusui, nah baru dia boleh fidyah. Kedah dibentengkeunnya matakna kedah direncanakeun tong dugikeun ka lahiran Ramadan. Bisa direncanakeun kumaha sebenarnya geus prakna mah boro-boro inget. Nah, iwatimah rahimakumullah. Nah, itu yang untuk kami misi. Kemudian dengan apa ditentukannya bulan Ramadan? Bulan Ramadan ditentukan dengan hilal yang terlihat pada tempat tersebut atau melalui hisab tahqiqi sebagaimana sabda Rasul. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Idza ra'aitumuhu fasumu." Kalau kalian melihat hilal, maka saumlah. Wa idza ra'aitumuhu, tadi kalau kalian melihatnya lagi, fa'aftiru, maka berbukalah. Fa in gumma alaikum faqdurulahu. Kalau kalian melihat awan mendung menutupi menutupi hilal, maka genapkanlah menjadi 30 hari. Nah, ya Bu, ayana kewajiban saumah ku ayana hilal. Tadi urang mah margi tos aya sidang isbat di pemerintahan yang berwenang, maka kita mengikuti kepada itu. Walaupun Kemenang juga sebenarnya tidak mengikat. Kalau misalnya ada yang menggunakan hisab, menurut hisab misalnya tanggal 1 Ramadan itu tanggal 20, kemudian diruyat ternyata tanggal 21. Nah, itu mengikuti. Cuman kalau misalnya terlihat secara jelas, nah itu yang harus diikuti. Cuman sebenarnya kalau mengikuti dan standarnya sama dengan hisab pun itu akan sama. Karena hisab itu kan berasal dari perhitungan edar bulan yang tetap dalam tiap tahunnya. Yang 10, bagaimana hukum bagi orang yang salah dalam berbuka? Apakah harus qada atau tidak? Ibu teh siap-siap, Allahu Akbar, celebak. Bu, eta percobaan adana. Atawa misalnya teh dina HP-nya banyak teh adan bener Pak, dina HP atau aplikasi. Nah, orang yang keliru atau salah ketika berbuka menyangka bahwa itu sudah berbuka, bagaimana saat tidak saum pada hari itu? Jumhur ulama berpendapat saum orang yang salah menyangka telah masuk maghrib kemudian berbuka, saumnya tidak sah dan harus mengqada karena jelas dalam ayat hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri summa atimus syama ila lail. Kudu jelas geus abus maghrib atanapi teu acan, teh kudu jelas. Nah, urang patokanana mun teu aya adan maka harus tahu jadwal buka. Kan adan maghrib banyak nu tara salat oge arapaleun jadwalna. Nah, lamun misalnya can aya nu adan tapi tos waktosna aya, tos waktosna buka we ngan kade we cek bisi jamna beak batu. Anas buka jamna pae. Nah, maka itu sama keliru, dia tidak sah dan harus mengqada. Nah, keliru itu. Makanya urang mah geuningan sok garto kana adan maghrib nalika Ramadan mah. Neangan mana ada nu pangheulana. Nah, watimar makumul itu. Yang 11, apakah janabah membuat saum tidak sah? Nuju saum junub atawa bade saum junub, beda eta teh. Nya. Lamun anu nuju saum junub sama tekeng batal. Tapi lamun nuju saum dalam keadaan
sudah junub. Nah, itu beda. Makanya di sini dikatakan orang yang dalam keadaan janabah pada waktu sebelum subuh maka saumnya sah. Jadi punten misalnya teh tos sapa temon kan kengengnya na Ramadan teh wangi sapa temon. Kemudian teu acan ibak kabujeng sahur, terus sahur tua nya sajabina, terus ngong adan saum, boleh tidak? Kan janabah. Nah, tidak ada kaitan dengan saum. Janabah mah kaitannya dengan sholat, katanya dengan sholat. Nah, sedangkan yang janabah setelah subuh karena berjima maka saumnya batal. Yang batal atuh kan janabah mah membatalkan saum. Mohon kade bilih lepat itu tersebut teh acan taros heula. Cek si bapak teh sigana mah acan Bu, ulah daek. Sabab sigana. Banyak teh subuh keneh, banyak teh cenah poe keneh, paroek IPT hordeng can dibuka, pas geus beres bandung poe geus moncorong. Nah, maka iwatimah rahimakumullah, kalau dalam keadaan sudah waktu subuh, sudah waktunya saum kemudian berjima, maka saumnya batal. Bahkan wajib membayar kifarat. Bayar kifarat. Berapa kifaratnya? Saum 2 bulan. Langsung. Ustaz cenah yeun wajibna ge sabulan. Nah, ieu 2 bulan kifarat. Ai kifarat mabu seolah-olah tebusan mayar kesalahan urang, matak teu aneh leuwih berat sabab ngalanggar. Ai rusomah sabab urang teu bisa ngalaksanakeun karena ada udur, matak kudu karasa ringanna. Jadi cai istilahna ku sabab ieu ngalanggar maka kudu karasa hukumanna teh leuwih berat 2 bulan. Atuh Ustaz cenah sabulan oge abi teh cilakaan komo 2 bulan. Cek namanya saum Ramadan. Terus siapa temon? Berang-berang. Berarti kan dia tuh batal saum yang hari itu. Kemudian dia harus membayar kifarat. Saum berapa? 2 bulan. Keur nyauman 2 bulan, berang-berang siapa temon? Kumaha sok? Kumaha Bu? Atau jadi double Ustaz? Harus tunjuk. Nah, itu tidak jadi double, tapi saum yang hari itu adalah tidak sah. Jadi kifaratnya itu hanya ada pada melaksanakan yang wajib, bukan pada saum yang kifarat. Duh kata can kealaman bilih bade mangga. Kemudian watimah rahimakumullah yang ke-12, apakah wajib qada orang yang saum sunat karena udzur? Saum sunat terus buka. Bu saum Senin Kamis. Mohon saum Senin Kamis, Senin. Terus ibu teh dibuka, dibatalkeun. Kada dikodoan teu? Naha? Sunat teh naonna? Saumna ai nyampurnakeun dugikeun ka tamat mah wajib kecuali ada udzur. Nah, ieu contohna. Jumhur ulama berpendapat harus mengqada karena dalam riwayat Al-Hakim ketika Siti Aisyah dan Hafsah radhiyallahu an saum sunat, mereka diberi hadiah makanan. Berarti kan ini tidak termasuk udzur. Mereka berbuka karena tertarik dengan makanan itu. Kemudian ditanyakan pada Rasul. Rasul memerintahkan untuk mengqada saum di hari yang lain. Jadi ini jadi dalil anu sunat oge lamun dibatalkeun tanpa ada alasan maka harus dikodo. Nah kan sunatnya kewajiban nyampurnakeunana mah dugi ka tamat wajib. Sanajan ieu teh sunat. Ini teh sunat. Yang ke-13, apakah itikaf harus di masjid saja?
dan harus dilaksanakan dalam keadaan saum, iya, itikaf itu tidak boleh dilaksanakan di tempat yang lain. Di bumi tekengeng, di kantor tekengeng, kedah di masjid. Karena dalam ayatnya jelas wa antum akifuna fil masajid. Kemudian orang yang itikaf itu harus dalam keadaan saum. Tidak boleh saum itikaf. Mun geto ustaz cenanya saum tu itikaf hayang eta kan aya aki-aki nu teu bisa saum, nu repot. Hayang itikaf yang teu tidak sah karena harus dalam keadaan saum. Jadi tadi disebut itikaf seperti orang yang saum. Ai bade itikaf anu sapertos itu mangga teu nanaon, teu diwagel. Ngan pahalana teu sapertos itikafna nu saum. Dicarek mah teu ngan tidak sah seperti itikafnya orang yang keadaan saum. Maka bila anu ditaroskeun tacan dipungkas. Tersauyos kengeng mohon jadi kieu Bu, anu kondisi kedudukanana hukumna sami itu dalam satu ibadah itu niat yang sama itu diperbolehkan. Senin Kemis jatuh pada pertengahan bulan, urang rek saum nu mana, nah hoyong saum teh duanana pemundang biasa itu tetap sah, diperbolehkan karena sama sebanding sunatnya. Kalau yang beda wajib dengan yang sunat tidak boleh itu mah. Itu saum Ramadan tapi keur poe Senin abi tos biasa ieu teh Senin Kamis teh ti iraha ti kamari. Nah, itu sunat tidak bisa karena niatnya berbeda, satu hukumnya berbeda. Itu baju. Pamit deui urang pungkas aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.